Nah. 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 Punya kopi atuh. Ngopi ah. Boga teu? Boga. Punya tuh nam, udah. Udah udah. Aya hiji aing di ieu. Kemarin bapak. Nam, heula kopi nam. Tapi tuh. Jeung korek na. Oh, awe nih. Ih, mantap. Eh, Ah, ngopi na. aing jeung korek tuh. Nang mas saya. Hah? Nang saha? Nah, aing. Ngeunah ningah. Unggulna hiji, hiji Aing bawa. kamari bapak aing hiji tadi. Kita ngalahuis. Nah. Hey. Nah, nah. Heeh. Pas hujan kita nyak ngopi. Eh, Mana korek mana? ada baik na. Coba seseorang loh. Mana? Ah. Ngeunah. Ngaran udah jadi keresekan gitu. Baiklah. Eta mah meulina ge kiloan jigana teh. Mahal sih ih. Balen make wadah atuh kajenting eta. Ber euy. Toples. Terong, terong, terongan. Mana tadi teh budak teh ulah kadar wae cenah rek ulin. Goblok-goblok meuli udud dikeresekan. Buset, nya aing mah dikeresekan ge kabeuli. Talung sian teu pan. Anjir. Kemana sip? Dieu. Dia tuh ngopi lah. Aya kita kopina. Hei, nang nyion. Mana kopina? Ngopi. Oh, udud nama. Anjing, Nah, ya. mantap ieu mah euy. Enak, nah, mantap nah. Coba aku ngopi teh udah ngeunah aing ah. Ya hiji. Aing saja. Udah. Betis dulu ya. Biar aku tuh boga udud. Oh, wah. Ayo ini Mau sepatang-sepatang aja. Oh, tuh. Eh, ieu kenyot ya. Iya. Tarik kenyot. Mang can gajian di desa. Can, oh ieu lah. Non, Ujog. kebun. Angger we dikenyot-kenyot keneh ku sia. Ayeuna aing kacamata. Wuh, anjing ieu asa di mana? Endah yo anjir pemandanganna. Jalan wae. Endah si aslina ieu ampun abatan naon ya? Kacamata naon eta? Kacamata ge. Terus moal kuat lawan kacamata urang. Pakai bat, pakai jajal. Kajan gejenteng dipake. Ngajal sok. Anjir, itu we meureun bidadari tak bersayap teh. Anjir. Aslina nya. Asli halus, ajaran ajaran. Ajaran halus. Asli. Nang nu dilajada urang teh bersih teh. Anjir, pas penyanyi nyalur. Eh. Baru nyanyi, baru nyanyi. Tah sia yo. Geus pan tadi urang ini bosen keur kamari urang. Mang rek ka mana sih? Rek jagaan nu hajat deh. Emang gimana aja? Ditu udah belah ditu. Tadi anu nelpon. Rek jaga cenah. Menang duit meureunna. Untuk ngerokok aing. Oh, biasa jaga heula cenah dibere duit. Heuh. Rokok sabatang kuduaan. Ya kumaha deui atuh da. Mararat pisan ieu jelema teh. Balangsak gawe kieu teh lah. Lieur. Ngopi-ngopi weh. Heeh. Udah Mang Wansyah ya nah. Yang korek. Basi rokok cenah cenah. Hirup-hirup kumaha ye? Pokoknya hirupkeun atuh. Yo ngeunah meureun nya. Tadi majen nyarek. Geus tong jaga wae, mending ulin we. Ulin ke mana? Jeung budak ditu aya. Eh rokok eueuh. Eueuh kurang minta. Ayo itu. Beakeun heula kopi. Beakeun heula kopina. Oh anjing. Set. Ari jadi hansip aya piketan mah teh. Oh. Aku piketan. Oh. Aduh, barala oge cuci bayi kumaha. Aduh. Bae antep lah. Ah, udah ngadepan tuh. Ya, ini kudu kudu kasih ini mah ya. Meureun ke mobil meureun teh. Apa sana? Eh lah. Lain waktu lah mah. Aku ulin budak ngora aing ulin di di kos kieu bae. Banyak loba budak di dieu mah budak di dieu mah jenuh. Ngora ulina ka dulu itu pantes pisan. Ka kota Batur mah. Hajat. Dina hajat. Ka kanan remeh ngentep ya. Hajatan eueuh. Ini saung niis naheun. Rek gimana aya kopi? Tuh budak daratang mawa hansip dianan arek naon cenah. Cenah hansip teh rek anu hajat tadi. Balik pisan. Geroblong. Naon sih? Buset, ingat. Naon sia ka dieu? Ka ngopi. Bang ngolok-ngolokkeun hungkul heuh teh. Itu bae panang. Terong eta dahar. Ah bener, terong tah terong. Ngopi. Terong teh tilu pasti. Pokoknya satu duduk semua. Ngopi mana ngopi? Oh, wow, tenang ge. Oke kieu na. Udud aing di tadi di ditu dibere untung di dibere untung. Arek oge nu mawa udud mah nu ti lembur. Ulah nu ti leuweung. Heeh. Panjang caritana oge. Oh, panjangnya ditautek mawa gunting. Kacamata aing edan ah. Sang di mana belum mau? Kuat aing ah. Nang di Lajada sih. Cenah kacamata. Heeh. Ame naon? Nya ameh ngagaya kitu saeutik tadi. Ngagaya cenah goblok. Bae ngajaran ngajaran. Pinjem tuh. Cai. Wek oge. Ye, lalawara kitu geuningan. Matana we pos we. Jalan jalan jalan. Wek aing ah. Mah kuat. Buset. Anjing eta bunga teh beda kepiting euy. Pesona teh. Eh ini eta. Bre bre bener. Mah bener mah bener si ka dituna mah balik. Khusus. Mau ngajaran, Cep? Embung. Sok ajaran kenang. Jalan mendingan ge ajaran. Ya, itu tugas. Teu, aya tugas tadi diajakan tah ku ieu ulin. Butuh kieu anjing. Tugas mah di mana-mana lain ulin. Nah, itu ajakan ulin. Eh, ieu ka desa tugas. Anjir, edan. Coba rasain eta udud kitu euy. Oh, gua udud. Eta naon plastik? Hah? Lain gua budak ora ulin. Sia kunaon jua mamake wae eta lah stres ya. Geunah si aslina. Ih, geunah geunah wae naon geunah. Asa di Gunung Sawah sia itu. Sawah. Jauh sia. Cet. Es budak eta mah. Atas hiji ya. Parah parah. Aing budak ora ulin di kebon ye. Baru kepantesan pisan. Mending ulin di kebon oge. Udah panas. Da kalau mau ulin ke kota ieu mah kalau ke kebon ningalian naon nu awewe acan. Di kota mah olok duit. Tah, eta bener sih sebat olok duit teh sebat mending kieu we ngadaweung tiis, herang panon. Kena otak tiis. Ngali kena udud hayang udud. Ngali kena udud hayang. Hayang tuh aing beh. Eh, meuli beh. Aing nang meuli teh. Eh. Cak, Pak, buka tudud. Mantap, pas marjuki pisan. Si udud nang mental. Bener. Oh, bener eta marjuki emang lagi. Sabar. Marjuki. Aya laguna lain Jul. Heuh aya. Tarik sis. Semongko. Marjuki ka karetaan, Marjuki menang mintaan, anu plodot dina kanyere, hayang odod eueuh nu mere. Teman-teman teuing ari sia ka aing. Aing. Kuat julid amat ari sia. Sia mana sarua nabat dah. Nah, ini apa sih ngain nudut, teu boga nudut eta teh. Blangsak, ih blangsak. Blangsak. Ngopi bari jeung cicing di saung oge udud, meunang gitu. Kuat karitu banget ari sia dak. Ka aing teh. Takol ku terong. Sia ongkohna Jul. Aduh. Kumaha ieu di lembur urang kota aya nu kieu geuning. Ya, Ah. Jadi wae ah. Ya balik-balik ah hujan aing di dieu mah. Ih, hujan goblok euy. Eh, tapi dah heuh hujan euy. Eh balik-balik ah, balik ah. Mana baralik kurang mau balik nih rek ngendong. Kena balik nah. Mun baralik. Eh balik ah. Balik nanya udah di studio. Heeh, hujan. Ayo mulai urang nganjuk kan yuk. Da, nu rumah set. Aing balik ah. Oh, ah, ya. Lakeknya. Ganteng aja dong, pakai kacamata. Ini kacamata. Ini. Ini proses masuk ke kebun Balingbing. Halo guys, saya mater di sini, oi. Tipu. Di pagar, Cok. Terbalik euy. Terbalik. Heeh. Wow. Udah kayak nung Ieu teh pagar naon, Jul? Pagar Clash of Clan eta teh euy. Level baraha? Level hiji keneh eta can Oh, level hiji di-upgrade. keneh. Heeh. Ayo bawa kopina. Guys. Aya laguna lain Jul. Heuh, aya. Tarik. Aya laguna lain Jul. Oh. Kudu diplastikan. Ah, bal-bale, bal-bale.